سبيل الدموع سبيل مريح لنا هدايا صاحي كي Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah amma ba'du. Ibu bapak jamaah hadirin ikhwatu iman rahimakumullah. Alhamdulillah, puji syukur urang sanggakeun ka Allah Subhanahu wa taala. Dina sonten ayeuna urang ngariung mumpulung patepang wajah dina raraga tolab ilmu neuleman ayat-ayat Al-Quran dina materi tafsir Al-Quran. Seperti biasa kita akan membahas tafsirul Quran, membahas kalamullah, firman Allah. Al-Quran kalamullah, firman Allah, al-munazzalu ala Muhammad, yang diturunkan kepada baginda Nabi Muhammad, al-muta'abbadu bitilawatihi, membacanya dijadikan ibadah oleh Allah dengan pahala yang luar biasa. Dan sekarang kita akan mendalami, mentadaburi surah Al-Qari'ah, surah ke-101. Ibu tiasa dibuka surah Al-Qari'ah. Surah ke berapa? 101. Seberapa ayat? 11. Al-Qari'ah. Terjemahan teh Al-Qari'ah. Mal Qari'ah. Apa Qari'ah itu? Wa ma adraka mal Qari'ah. Tahukah kamu apa Al-Qari'ah itu? Diurang diterjemahkeun hari kiamat. Ya, lamun secara substansi mah tos we terjemahkeun Al-Qari'ah. Kana ros Allah teh. Al-Qari'ah. Mal Qari'ah wa ma adraka mal Qari'ah. Tahukah kamu apa Al-Qari'ah itu? Yauma yakunun nasu kal farashil mabthuth. Pada hari itu manusia seperti anai-anai yang bertebaran. Wa takunul jibalu kal'ihnil manfush. Dan gunung-gunung seperti bulu-bulu yang dihambur-hamburkan. Fa amma man thaqulat mawazinu, maka adapun orang yang berat timbangan kebaikannya, fahuwa fi 'ishatir radiyah, maka dia berada di dalam kehidupan yang memuaskan, yang diridhoi. Wa amma man khaffat mawazinu, dan adapun orang-orang yang timbangan kebaikannya ringan, fa ummuhu hawiyah, maka tempat kembalinya adalah neraka hawiyah. Wa ma adraka ma hiya, dan tahukah kamu apa neraka hawiyah itu? Narun hamiyah, yaitu api yang sangat panas. Itu terjemah surah Al-Qari'ah. Bu, itu termasuk surah Makiyah. Non Makiyah teh Bu?
yang turun sebelum hijrah, dan terangkan pas waktu yang lalu. Jadi walaupun turunnya di Madinah tapi sebelum hijrah misalnya, atau turunnya di Mekah sebelum hijrah, ataupun bukan di Mekah, pokoknya yang turun sebelum hijrah namanya surah Makkiyah. Surah Makkiyah itu sebelum hijrah, lalu Madaniyah setelah hijrah. Ayat surah Madaniyah nu turun di Mekah, ayat kan menuju futu Mekah, turun surat-surat yang turunnya di Mekah tapi disebut surah Madaniyah karena memang turun setelah Nabi hijrah. Tadi dia naha dinamikeun Al-Qari'ah bu, bahkan nama suratna disebut Al-Qari'ah. Dina terjemah bahasa Arab, dina terjemah Quran Depag, Al-Qari'ah teh dihartoskeun nana teh hari kiamat. Padahal bahasa Arabna hari kiamat ini hari kiamat we al-qiyamah, aya suratna khusus surah al-qiyamah eta hari kiamat. Cuman para ulama sepakat al-qari'atu min asma'i yaumil qiyamah, bahwa al-qari'ah itu adalah salah satu dari nama-nama hari kiamat. Jadi hari kiamat teh aya seueur namina bu dina Al-Qur'an gitu. Cuman ada maksud tersendiri kenapa dinamakan Al-Qari'ah. Dina Quran surah Ghafir ayat 58 kahiji disebut as-saah. Bu, jadi nama lain hari kiamat nu kahiji as-saah. As-saah teh waktu. Ya, jadi hari kiamat as-saah, waktu yang ditetapkan. Terus di Al-Quran disebutkan hari kiamat nami lainna yaumul ba'ats, hari kebangkitan. Surah Rum, Ar-Rum ayat 50 genap. Terus hari kiamat disebut yaumiddin, hari pembalasan. Surah naon bu? Maliki yaumiddin. Surah naon? Al-Fatihah. Ada yaumul hasrah, hari dikumpulkan. Surah Maryam ayat 39. Disebut juga darul akhirah, negeri akhirat. Surah Al-Ankabut ayat ke-64. Kiamat disebut oge yaumut tanad. Yaumut tanad, hari saling memanggil. Yaumut tanad, tanad. Jadi kiamat nama lainnya yaumut tanad, hari saling memanggil. Dina Al-Quran surah Ghafir, Ghafir itu surah Al-Mu'min. Di surah Ghafir atau Al-Mu'min ayat 32. Kiamat terus dinamikeun darul qoror. Darul qoror. Bu, sarisku L nya. Qoror. Darul qoror, artinya negeri kembali atau negeri tempat tinggal. Darul qoror. Di Al-Quran surah Ghafir ayat 39. Kiamat dinamakan yaumul hasyr, hari pengkumpulan. Tadi hasyroh lepatnya Maryam ayat 39 hartosna hari penyesalan. Ayeuna yaumul hasyr hartosna hari dikumpulkan. As-Saffat ayat 2 hiji. Terus kiamat disebut yaumul jam'i, hari dikumpulkan. Surah Asy-Syura ayat hiji. Terus yaumul hisab, hari dihitung, dihisab amalna. Surah Shad ayat 53. Terus disebut oge surah disebut juga yaumul wa'id, hari yang dijanjikan kiamat teh. Surah Qaf ayat 20. Qaf, sanes Qaf bahasa Sunda. Qaf bahasa Sunda mah Qaf.
5 Qaf ayat 20. Terus kiamat disebut yaumul khulud, hari kekekalan, surah Qaf ayat 34. Terus kiamat disebut yaumul khuruj, hari dikeluarkan dari alam kubur, surah Qaf ayat 42. Terus kiamat disebut al-waqi'ah, hari yang pasti terjadi, surah al-waqi'ah ayat 1. Sareng surah al-haqqah ayat 1. Quran al-waqi'ah, yang pasti terjadi, ya. Terus kiamat disebut al-haqqah di surah al-haqqah ayat 1, artinya yang benar-benar akan terjadi. Sami sareng al-waqi'ah, al-haqqah itu, Bu. Terus kiamat disebut al-ajifah, al-ajifah yang akan datang, al-ajifah, surah An-Najm ayat 57. Terus kiamat disebut juga Thammatul Kubra, Thammatul Kubra surah naon, Bu? An-Nazi'at ayat 34. Disebut juga As-Sakhah, surat Abasa ayat 33. Hartosna suara yang sangat keras, Sakhah. Terus disebut Al-Ghoshiyah, ya, siksaan yang merata, meliputi. Terakhir baru disebut Al-Qari'ah, tanu yang dibahas. Kemudian Al-Qari'ah artina, Bu, nah disebut Al-Qari'ah saur para ulama, sumiyatil Qari'ah, ditamakan Qari'ah karena taqra'ul qulub wal asma bi ahwaliha wa abza'iha syadidati, karena pendengar hati dan pendengaran akan terketuk dengan keras, terpukul dengan keras, terkagetkan dengan kengerian dan ketakutan hari kiamat yang begitu dahsyat. Hartosna teh ad-darbu fi syiddah, pukulan yang sangat keras. Jadi sina Qur'an teh, Bu, diambil dari kalimat pukulan, ketukan yang sangat keras. Lamun Ibu terus terjadi hari kiamat, nah bet nami-namina beda, sesuai dengan kondisinya beda. Maksudnya dinamikeun ieu karena seperti ini, tapi diterjemahkan karena bahasa Indonesia kiamat-kiamat kene. Cuman aya titik tekan masing-masing, nah dinamikeun eta. Tah dina hari kiamat itu disebut Al-Qari'ah, margi urang siga ngupingkeun suara yang sangat keras di telinga urang. Langsung hancur alam semesta. Al-Qari'ah teh kitu, Bu. Jadi lamun Ibu ngupingkeun petasan pasti nacepil ku batah. Ngajelengeng cenah. Bisa katorekan. Ieu mah sangat keras, berkali-kali lipat dibandingkan petasan, dibandingkan pistol. Doar. Artinya Al-Qari'ah, suara yang sangat keras yang memekakan dan mengagetkan orang yang mendengarnya. Mata kalau suara eta terus dipukulkan ku Allah, hancur. Gunung wae lepas, gunung wae. Saking hancurna, langit terbelah. Sakali takol teh bumi, dus, langsung suara natari, urang rewas. Eta tabu Al-Qari'ah teh. Jadi sesuatu yang sangat keras, pukulan yang sangat mengagetkan dan mengerikan, yang membuat hati sangat merasa kocar-kacir gitu, Bu, merasa berantakan ketika sudah Allah menurunkan Al-Qari'ah. Berarti ini terjadi saat hari kiamat gitu, Bu. Nah, dijelaskan ku ayat salajengna naon disebut Al-Qari'ah.
Sirina sar Allah yauma yakunun nasu kal farashil mabthus. Pada hari itu manusia seperti anai-anai yang bertebaran, yakni mereka bertebaran bercerai-berai ke sana dan kemari karena kebingungan huru-hara yang sangat menakutkan pada hari itu, sehingga mereka mirip seperti anai-anai yang bertebaran. Naon Bu anai-anai teh Bu? Siga laron. Laron teh Bu? Siga ramatuk, siga siraru. Yesna anai-anai teh laron teh hewan yang tinggal atau hewan yang terbang di area cahaya. Siga naon siraru nya berarti bahasa urang nama. Anu nerjemahkeun kalfaros teh disebutna semut putih yang kecil. Pokoknya mas jenis serangga yang kecil eta disebut dengan farosh. Diterjemahkeun aya nu laron, aya nu laleur, aya nu rametuk, pokoknya mas serangga yang kecil. Tajalmi pas terjadi hari kiamat seperti laron-laron yang kebingungan, Bu, kaget nya, nabet kagetnya ruas atuh Bu, tiba-tiba ada suara yang sangat besar nya, tong suara yang besar hari kiamat, ibu anu ragrag ti loteng kumaha bluk kitu nya. Naon eta nu ragrag ti loteng nya, cek suami ibu teh sarung mah, nah sarung teh tarik kan bapak dilebetna. Jadi sarung saya paket di si bapak. Sarung non pak itu ragrag sarung mah nah cenah tarik itu sarung tehnya jeung bapak cenah budak ruang urang sarung nya si Cepot cek si Semar teh mangalakeun dawegan tuh naik sebenarnya Pak 2 nah si Semar teh dilebet ngantosan da ente ninggal Cepot naik kan bedag cek si Semar teh tah ragrag hiji euy dawegan cenah bedag oh ragrag 2 pas bedag nah 3 euy cenah kan ditanya 2 Cepot nah 3 kan ditanya 2 Pak ieu ge 2 cenah nah eta suarana 3 dug-dugna cenah ti bebeutna nya abdi labuh dina 3 ragrag ya reuah ya ditanya 2 jadi 3 nya abdi labuh Pak ya do kasih baru karena dawegan kan tadi surahna beji 2 ya karena kalaka 3 si Cepot nya suara naon orang kan rewasnya ibu sok lamun direwaskeun dar langsung rewas langsung sawan geuning nya ieu mah suara berkali lipat kerasnya Bu, matak tinggal kacau bertebaran ke sana kemari kepala rubuh menghadapi huru-hara sehingga mereka mirip dengan anai-anai bertebaran kepala rubuh acak-acakan lah nya langit terbelah, lautan coplok tina akarna. Ya lautan memuntahkan segala isinya, kuburan kala luar ngararapung. Sok teu kacau kumaha atuh Bu? Ini peristiwa yang pasti terjadi. Ya. Tomboro hari kiamat, hari biasa we hari gempa-gempa anu biasa. Urang reuas aya gempa. Hari teh aya gempa ning. Ya Bu, gempa Garut, Tasik, Pangalengan nu tahun 2012-an sampai ka kacau eta teh. Nya. Jalmi pas gempa eta teu diacuk-acuk acan Bu keluar bumi nuju ibak. Oh gempa euy gitu nya. Gitu. Teu diacuk keluar. Banjepengan panyuk. Harita kelumpat keluar teu dianduk. Saking rewasna tuh dah kumpat tarik sambil kak anjing ngepa Allahu Akbar anjing ngepa Allahu Akbar kok bari anjing bari Allahu Akbar saking kacau pikiran hiji abdi jeung Allah tengah hiji. Nah eta Bu ya kata Nabi ya peristiwa itu sangat menegangkan
Dina ayat lain mah cenah dina surah Al-Qamar ayat 7, ka'annahum jaradun muntasir. Terjadi hari kiamat itu seperti mereka itu keluar seperti belalang-belalang yang berterbangan. Ya jalmi teh siga simut. Wah, itu kadieu ngapung. Ibu lamun di kebon tinggal lamun simut keluar. Simutna tong simut nu sakenik, simutna anu seueur yang keluar dari tembikar. Ya seperti belalang. Kadang-kadang seperti naon tadi? Seperti laron, seperti belalang. Nunjukkeun saking kacauna, Bu. Mata dina Al-Qur'an Allah berfirman di surat Al-Hajj ayat 1 sampai ayat 2, ya ayuhan nasu taqu rabbakum, ya ayuhan nasu taqu rabbakum, wahai manusia takutlah kalian, bertakwalah kalian kepada Tuhan kalian. Inna zalzalata saati syai'un azim, sungguh goncangan hari kiamat itu adalah goncangan yang sangat besar. Digoncangkan dengan goncangan yang sangat besar. Di surat Al-Zalzalah, idza zulzilatil ardu zilzalaha, apabila bumi digoncangkan dengan goncangan yang dahsyat, wa akhrajatil ardu athqalaha, dan bumi memuntahkan segala beban-beban beratna. Tadi lanjutan ayat teh Bu, surah Al-Hajj teh, yauma tarawna tadhalu kullu murdiatin amma arda'at, pada hari itu kalian akan melihat, akan melihat apa? Seorang ibu lalai, semua wanita lalai yang menyusui anaknya. Ibu kenyusuan eta dialung-alungkeun budak. Hari kiamat kitu. Ya seorang ibu, seorang wanita semuanya akan lupa kepada anak yang sedang dia susui. Sok bayangkeun ibu kenyusuan we dialungkeun. Ya kan tanda sayang ke anak teh nyusuan kan, menyusui eta. Tapi ketika hari kiamat budakna we dialungkeun. Lo anakna Bu katanya, maka semua wanita yang menyusui anaknya akan lalai dari anak yang dia susui gitu. Kullu murdiatin amarat wa tad'u kullu dzati hamlin hamlaha, dan setiap wanita yang sedang mengandung gugurlah kandungannya. Langsung Bu nuker harami yang kaguguran sadayana hari kiamat. Wa tarana sasukaro, dan kamu akan melihat orang-orang mabuk. Wa mahum bisukaro, padahal mereka tidak mabuk. Ya jelema teh sikeun marabok. Wah, marabok nya kacau pisan, padahal mereka tidak mabuk. Ngan sikeun marabok gitu, sempoyongan teu pararugu. Bu, kayak itu kadieu wah, si bumi teh tidak stabil. Teh siga nyaman bisa berdirikin teh tiasa kan. Kacau bergelombang-gelombang. Walakin azabullahi syadid, padahalnya sebenarnya tidak mabuk, tetapi azab Allah lah itulah yang sangat keras. Azab Allah lah yang sangat keras. Itu Bu. Ya. Tong boroku gempa kunaon urang kena elap oge geus ongkek ibu kan. Marabok ngomongkan ieu cenah. Ya. Itu Bu, jadi senang kita pada hari kiamat, jangankan orang lain, orang tua saja sudah lupa kepada anaknya sendiri. Ibu tetiasa nolongan anak, anak tetiasa nolongan ibu. Itu terjadi saat proses terjadi hari kiamat, hari kebangkitan, hari dihisab, hari di mahsyar, hari dihisab, hari di mizan, sampai diputuskan surga neraka. Teu aya nu bisa nolongan. Ibu teh cuang cieung nyalira. Nya siga naon tadi, siga simet, siga laleur, siga siraru cenah kitu Bu. Dina Quran surah Luqman ayat 3 Bu. Ditafsirkan ku Allah, Allah berfirman,
Ya ayuhan nas, wahai manusia, ittaqu rabbakum, bertakwalah kalian kepada Tuhan kalian. Wasyau, dan takutlah kalian pada suatu hari, yauman la yajzi walidun an waladih wala mauludun wazajin an walidih syai'an. Pada hari itu seorang bapak tidak dapat menolong anaknya, dan seorang anak tidak dapat pula menolong ayahnya sedikit pun. Inna wa'dallahi haqqun fala taghurrannakumul hayatud dunya. Sungguh janji Allah itu adalah benar, maka jangan sekali-kali engkau tertipu oleh dunia. Wala yaghurrannakum billahil ghurur, jangan sekali-kali setan yang menipu memperdayakan kamu dari taat pada Allah. Jika Allah surat Luqman, surah Luqman surah Allah ya, engkete bu bapak kaputrana moal ngabela anak ka bapak moal ngabela diculkeun we diantepkeun nya matak senang tong sampai urang katipu ku dunia. Sing cek Allah teh jalmi anu katipu ku dunia anu bakal ngalaman dahsyat engke hari kiamat kumaha di akhiratna susahna katingali. Entak tong katipu ku dunia satong katipu ku setan. Yang matak sinentong hayeuh we dunia tia suki dur dunia ai ka masjid hararese nya ai pas maot panghareupna si eta tar ka masjid enggak aya masjid teh ngalewat dunia we pikiranna teh pas maot panghareupna di masjid disalatkeun cek karpet masjid teh amang ka mana wae karek ka dieu cek saha teh cek karpet kemana amang ditungguan karek ayeuna amang ka dieu cek masjid teh cek karpet masjid teh jeung amang mah teu sopan batur mah tarati amang kalaka sare cek saha teh bu karpet masjid tak inget bu hirup mah sementara ya enjing panggeto ibu ngantunkeun ibu ti payun abi ti pengker atau abi ti pengker ibu ti payun atau abi ti payun anu nyolatkeun ibu bapak kitu cenah bu. Nu kadua dina ayat selajeng ayat ka 5 wa takunul jibalu kal ihnil manfush, dan gunung-gunung seperti bulu yang dihambur-hamburkan, seperti kapas, seperti benang diawur-awurkan, awut-awutan. Maksudnya apa? Yakni gunung-gunung di hari itu seakan-akan seperti bulu domba yang diacak-acak hingga menjadi berterbangan, ngararapung gunung. Wah, bu, gunung ngapung. Mangkani gunung tebu pasak bumi disebutnya di Al-Quran surah An-Naba. Wal jibala autada, dan kami jadikan gunung-gunung sebagai pakuna, pasek. Jadi lamun ayeuna si gunung tinggina sekian kilometer kaluhur, sekian mdpl kaluhur, ka handapna teh leuwih jero berkali-kali lipat. Sebagai apa? Sebagai pembuat agar bumi stabil. Jadi bumi ibu tiasa calik kieu gara-gara aya gunung. Jadi gunung teh, bu, gunung teh yang membuat orang bisa berjalan tegak, nyaman tinggal, nyaman tidur. Ya kulem tibra teka ganggu untuk oyak gunung bu. Ku gunung eta pasek sina saur para ulama mah si gunung teh autada siga tenda lamun teu ngge pasek bakal hancur. Kalau dipasekan dipakuan tak bisa tegak. Tak kahandapna teh saur para ulama dina tafsirna luwih jero tibatan tinggina. Lamun urang ngaraena gunung teh jangkung pisan, kahandapna luwih jangkung. Tangkim dicabut jeung akar-akarna si gunung teh siga bulu ngararapung. Ini pastilah lamun pakuna geus dicabutnya oyak semua. Terus sudah tidak stabil. Nya. Siga urang kan ieu awak nya sakitu nunutan stabil orang mah teu kaganggu. Padahal di dalam tubuh kita ada jantung yang menyembur darahnya. Itu kan dia riweuh pola kerja anggota tubuh teh bu. Organ tubuh yang dalam tubuh kita itu riweuh, paru-paru kerja, jantung kerja. Tapi lamun nunutan kaganggu teu? Teu kaganggu. Tidur kaganggu teu? Teu kaganggu. Tah siga gunung teu kaganggu ibu oge.
bisa berdiri, bisa jalan-jalan, bisa makan enak, tidur enak, lah gara-gara enak gunung. Engke mah gunungan dicabut, Bu. Mararapu. Siga pasek-pasek dicabut. Tah cenah siga bulu-bulu anu terbang. Ibu lamun kadu ucing. Aduh ucing lamun kaanginkeun kitu dikitukeun si bulu teh mararapung tah siga kitu cenah Bu. Mararapung cenah. Ya disebutkan di Al-Quran oge surah Az-Zumar ayat 68 sampai 70 tinggal ayat nabu. Wa nufiya fis suri fasoiko man fis samawati wa man fil ardi illa man sya'allah. Ditiuplah sangkakala yang pertama, maka matilah siapa yang di langit dan di bumi kecuali siapa yang Allah kehendaki. Jadi pertama kali ditiupnya satu kali lah, ditiup merarawat sadayana. Jadi tiupan pertama membuat orang meninggal. Tiupan kedua kemudian ditiuplah tiupan sekali lagi. Sumanufiu fi ukhra faidahum qiyamu yang durun. Tiupan yang kedua membuat orang tiba-tiba kembali berdiri bangkit. Jadi tiupan kahiji mangamautkeun, tiupan kedua ngabangkitkeun. Tapas tiupan kedua tiba-tiba ibu tos dalam keadaan telanjang bulat, diseret ku malaikat, tanpa pakaian, tanpa alas kaki, cek Nabi teh senabu, diseret ku malaikat, dikumpulkan di padang mahsyar dalam keadaan menakutkan. Tadi acuk, tadi senal Bu, tadi hitan, tadi nyandak nanaon, tadi bisa kabur. Matahari dekatkan sejarak 1 mil dina kepala matahari, sampai banyak yang tenggelam oleh keringatnya sendiri, terbakar oleh panasnya matahari. Gitu cenah Bu. Wa asraqatil ardu binuri rabbiha. Nah, kemudian asraqatil ardu, teranglah benderanglah bumi padang mahsyar itu dengan cahaya keadilan Allah. Tah di sana mulai Allah akan menetapkan keadilan dengan seadil-adilnya. Dirinya teh siap-siap bakal dihisab dengan seadil-adilnya. Moal aya anu bisa ngelak. Lamun di dunia nya Bu, hukum bisa dibeli, dunia hukum bisa diotak-atik geuning di urang mah. Nya anu teu covid di-covidkeun, anu covid teu di-covidkeun. Saeutik-eutik covid. Nu kudu di penjara 6 tahun, 10 tahun jadi 1 tahun. Kan di dunia bisa dibeli keneh. Nu maling hayam 4 tahun di penjarana, nu korupsi miliaran 3 tahun. Nah, sakitu kan bisa keneh. Ya, di dunia bisa diotak-atik. Tapi namun di akhiratnya wa asraqatil ardu binuri rabbiha, akan nampak cahaya Tuhannya, tidak akan ada yang bisa melawan keadilan. Cek Allah teh cenah, ainal jabbar, mana jelema-jelema anu sok merasa meraja teh mana? Mana orang-orang yang merasa dia itu orang yang hebat teh mana? Mana presiden, mana panglima, ditaroskeun ku Allah. Gitu. Wa wudiyal kitab, dan diletakkanlah catatan amalnya di sisinya. Diletakkanlah buku hidupnya, dicatatna naon wae cenah kagorenganna. Ibu baheula naon terus dikantos diperbuat detail ku Allah, dicatat. Dari sejak ibu balik sampai ibu meninggal, apa yang sudah ibu lakukan. Terus wajib bin nabiyyin wasyuhada, didatangkanlah saksi-saksi. Para nabi jadi saksi, orang-orang yang mati syahid jadi saksi. Bahkan di surat Yasin awak sorangan oge jadi saksi. Al yauma nahtimu ala afwahim, ketika mulut dikunci, wa tukallimuna aydihim, yang berbicara tangan, wa arjuluhum bima kanu yaksibun, dan kaki terhadap apa yang mereka lakukan. Ibu nyarios, kaki teh sampean nyarios, pandangan nyarios, bersaksi atas kebaikan ibu, atas keburukan ibu. Cek sampean teh abdi dinten Sabtu ka masjid Baitur Rahman ngaos. Cek saya teh sampean. Cek pandangan mohon leres pisan cenah. Abdi nyepengan Al-Qur'an di Baitur Rahman pas ngaos surah Al-Qari'ah.
saur soca teh muhun leres abdi oge ngiringan harita teh cenah walaupun sambil ngundutan saur soca teh Bu semua jadi saksi dijadikan saksi wa akhrajatil adu jajalaha wa akhrajatil adu asqala wa qala al insanu malaha yauma idin tuhaddisu akhbaraha. Pada hari itu bumi menceritakan segala kabar-kabarna isina isi tanah oge Bu isi bumi nu kurang injak jadi saksi matakna lamun salat abdullah ngalih tempat lamun salat sunnah geuning lamun teu salat wajib abdullah salat sunnah ngalih ngageser supaya naon supaya seueur saksina urang teh salat teh henteu hanya bagian yang belah sini yang sini pun jadi saksi. Jadi bumi jadi saksi, badan jadi saksi, Rasul jadi saksi atas segala keburukan atau kebaikan kita. Nu pertama kali ditaros ku Allah naon as-sholatu. Pertama ditaros teh salatna kumaha. Nu kadua ditaros teh tentang naon darah. Pernah teu nyerihatekeun batur. Pernah teu numpahkeun darah batur. Ditaros ku Allah salat, darah. Nu katilu ditaros ku Allah ala musahih jismaka tentang kesehatan. Bukankah aku sudah membuat kamu sehat? Wa nurwika ma'al barid. Bukankah aku telah memberimu air yang dingin? Taroskeun teh awak urang. Mun ditaroskeun teh cai nu ku urang minum. Diangge kana kataatan henteu. Ditaros oge umurmu kamu habiskan untuk apa? Hartamu dari mana kau dapat, kemana kau infakkan? Ilmumu diamalkan atau tidak? Tubuhmu sampai kamu rapuh, sampai kamu tua, sampai meninggal dipakai naon wae. Matak dihisab teh lami Bu. Nu paling lami saha? Jalmi anu beunghar. Ana loba teuing pertanyaanana Bu. Ayeuna lamun ibu gaduh mobil 5, kalau ditanya teh 5 mobil kan, mobil ieu menang ti mana, nang Reddit, sabaraha Redditna, sabulan taros kan, riba henteu, ti mana artosna, terus kayak hiji mobil tah, nu beunghar, ti mana artosna, ti anu panjang. Terus diangge ka mana wae, diantepkeun hungkul atau diangge nulungan batur. Lamun ka bumi datang hiji mobil dibere henteu, ta eta teh bakal ditaro. Mata kudu sok lamun anu nambut tentang dikagok-kagok. Nya komo lamun kasus penting geuning Bu. Aya nu teu damang, aya nu ka rumah sakit ditambutkeun we atuh budak eta mah dunia atuh moal dibawa pae. Nya besok kesel ya ibu-ibu bawa apa sok ngaji tapi pas di tambutan mobil nih wow pisan ku barang teh alim masihan ieu teh mobil teh namanya nyerpisnya atuh bae nya nyerpis namanya ngombang ke paduli teh ieu mah penting injeumkeun da batur butuh nulungan da eta mah atuh titipan ti Allah urang nu ditakdirkeun gaduh batur teu gaduhnya bantosan anu teu damang sok bilih pergi mah mobil abdi we angge kitu teh beureun jadi amal solehnya sok bilih pergi mah angge mobil abdi oke lamun dianggena terleres entong ieu mah diangge kana masalah sosial ieu betul Bu nya lamun batur gaduh kasusah sok tulungan nya eta tangi nambut artos keur meser beas meser minyak urang langkung gaduh rezeki langkungnya menang bebaskeun tong ditambutkeun pasihan daya tamat titipan geus datang hari ieu sinanya Bu sudah tidak berlaku lagi sedekah wakaf infak geus teu berlaku ya justru ini hari-hari yang akan menyebabkan orang-orang menjadi menyesal kan ditaroskeun harta ti mana terus ka mana karek hiji mobil we geus berat can motor can bumi sebriji can artos sabaraha tabungan taros berat kening Bu itu terjadi saat hari kiamat terjadi al-qari'ah pada dina ayat selanjutnya fa amma man saqulat mawazinu
Maka adapun orang-orang yang berat timbangan kebaikannya, maksudnya timbangan amal kebaikannya lebih berat daripada timbangan amal keburukannya. Jadi lamun amal solehna leuwih seueur tibatan amal salahna, maka kata Allah, fahuwa fi 'isyatir radiyah, dia akan berada dalam kehidupan yang memuaskan. Naon maksudna? Yakni huwa fil jannah, dia pasti akan masuk surga. Bos, nah lamun orang lebih berat kehadianan tibatan kagorengana, pasti lebet ke surga. Jadi timbang amal teh lebih berat nu mana, amal soleh atau amal salah? Lamun lebih berat amal soleh, langsung ke surga cek Allah. Bu, makanya di surga teh seorang nabi akan memanggil mereka dan Allah mengatakan kepada mereka, kamu akan tetap muda, tidak akan pernah tua. Kamu akan tetap sehat, tidak akan pernah sakit. Kamu akan tetap hidup, tidak akan pernah mati. Engkau akan bahagia, tidak akan pernah sengsara. Di surga diamlah. Luar biasa, Bu. Disiapkan istana-istana surga yang dikeliling oleh pohon-pohon dan air sungai yang mengalir. Sungai khamar, sungai madu, sungai susu, sungai air tawar, buah-buahan tinggal meti, bunga-bunga di sekelilingnya. Siapkan gelas-gelas terbuat dari emas perak, piring-piring emas perak, makanan-makanan yang enak. Datang pelayan-pelayan laki-laki yang ganteng, bagi perempuan wildanu mukhalladun, bagi laki-laki bidadari-bidadari yang bermata jeli, disiapkan ku Allah di surga. Tete Bu, kersaha fa amma man saqulat mawazinu, anu timbangan amal baiknya lebih berat. Mata cencek Nabi, lamun kita menanam kebaikan, pasti kita pun akan menuai kebaikan. In ahsantum ahsantum li anfusikum, jika engkau berbuat baik itu untuk dirimu sendiri, Bu. Melak cabe pasti panen menak bonteng, pasti panen bonteng. Nggak mungkin melak cabe panen bonteng ya. Melak cabe panen cabe, melak sae panen sae, melak goreng bonteng panen bonteng, melak goreng panen goreng. Itu da al jazau min jinsil amal. Eta nu kaiji nya nu bakal ka surga anu berat timbangan amal kebaikan. Nu kadua, wa amma man khaffat mawazinu, dan adapun orang yang ringan timbangan kebaikannya, maksudnya rojahat sayyi'atu wala hasanati, timbangan amal keburukannya lebih berat daripada timbangan amal baiknya, maka fa ummu hawiyah, tempat kembalinya adalah neraka hawiyah. Talamun sabalikna ibu leuwih loba kagorenganana tibatan kasayanana, saur Allah fa ummu hawiyah, tempat kembalinya adalah hawiyah. Maksudnya sakitun fahuwa sakitun hawin bi ummi ra'si fi nari jahannam, maka dia akan terjatuh ke dalam neraka dengan kepala di bawah, yaitu neraka jahanam. Jadi nahawiyah mabu ragrag kahanap ti huluna heula, ti kepala ragrag ka neraka ka jurang neraka jahanam. Maka neraka jahanam teh jero pisan, Bu. Saur Nabi nuju ngumpul sing sahabat siga kieu, tiba-tiba pas ngumpul-ngumpul Nabi ngadangu jeung para sahabat suara yang sangat keras, meledak. Cek Nabi teh, wahai para sahabat, apal teu eta suara naon? Cek para sahabat, terang Rasulullah, Allah wa Rasuluhu a'lam. Cek Nabi, eta teh suara batu anu ku Allah diragerakeun 70 tahun yang lalu baru sampai dasar neraka jahanam. Ieu 70 tahun diragerakeun kaek dugi harita. Berarti 70 tahun itu jero pisan kan dasar neraka jahanam teh. Semakin darokat, Bu, semakin dalam, tanda kata semakin dasar, semakin panas. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Sungguh orang munafik itu ada dalam kerak neraka paling bawah panghandapna. Semakin jero semakin panas. Yeuna hawiyah ditarik ti huluna ka handap ngajuralit ka handap.
sampai tersungkur ke dalam kerak api neraka yang bawah. Narun hamiyah. Dak hati-hati Bu. Ya, makanya sabinten di neraka selama dengan 1000 tahun segaherat mah Bu. Ya lamun disiksa sehari 1000 tahun itu sama dengan itu Bu. Karena kan orang mukmin, orang Islam pasti masuk surga, pasti. Tapi lamun amal gorengna leuwih seueur ka neraka heula gitu. Jadi kalau orang mukmin mah sanajan tara salat pasti ke surga, pasti. Tapi berapa lama dia harus disiksa dulu di neraka? So ibu gaduh putra tara salat pasti ke surga, ngan ka neraka heula. Kedah diduruan heula, dibersihanlah dosa-dosana di neraka. Nu etanganna teh sadinten di akhirat teh 1000 tahun dunia. Ya lamun sakali ninggalkeun salat disiksana teh 1000 tahun kitu. Karena akhirat mah kholidina fi abada, kekal abadi selamanya. Ngan ke orang beriman lamun ka neraka heula engke pas ka surga dicap dina mastakana jahannamiyun dina ta'arna teh. Jahannamiyun mantan narapidana neraka jahanam. Kayak bacaan di dia. Ayeuna langsung ka surga mah moal aya bacaan dina tarangna teh. Nya engke mah abdi teh geus ka surga pangpayuna misalna nya Bu. Amin. Ibu mah misalna telat. Cek abdi teh ibu ka mana wae ieu? Abdi ti payun, ibu ti pengker. Nauzubillah min dzalik. Gitu nya punya. Atasna. Anu panasna teh sor Nabi 70 kali lipat api dunia. Panas neraka teh. Jadi panasna seuneu ayeuna ku urang diangge masak eta mah 1/70. 1/70 api akhirat. Jadi karek 1% dari 70 kali lipatna. Dan dijagaan ku 70.000 malaikat. Setiap orang dijagaan ku 70.000 malaikat. Dijagaan 7 malaikat dicepengan ku ditalian ku 70.000 tali. Setiap kali dipegang oleh 70.000 malaikat. Mau bisa kabur siksa we hayo terus menerus. Eta cenah mata kenana urang kudu rajin amal soleh, ngarah berat amal solehna. Tapi hati-hati ya, jami teh tos berat amal solehna Bu. Tos berat amal solehna teh. Ditimbang teh berat amal solehna. Ternyata loba nyeri hatekeun batur, loba zolim ka batur. Ngahutang tapi tara mayar. Cek Nabi dia adalah orang yang bangkrut, pahalana dia pindahkeun ka jamian dizolimi eta. Berat jadi ngahampangan terus. Mun tadina berat amal soleh jadi ngahampangan da dibikeun ka batur terus. Terus seep. Jadi nu berat teh masalahna, keburukanna dipindahkeun ka gorengan batur ka manehna tambah berat. Tambah lila di neraka teh Bu, masa tahanana teh. Mata cek Nabi jangan engkau jadi orang yang bangkrut. Naon? Ini tadi teh sok nyeri hatikeun batur, menuduh orang lain. Ya berkata kasar pada orang lain, menzalimi orang lain. Itu. Bahkan kata Nabi akan datang pada hari kiamat rajulun saminun. Laki-laki yang gendut besar pas ditimbang amalna tidak mencapai sayap nyamuk. Aya laki-laki badag Bu. Pas ditimbang teu dugi kana jangjang reungit cenah amalna teh. Berarti ukuranna bukan badan tapi naon amal. Ya, sanajan Abdullah bin Mas'ud sahabat Nabi kakinya kecil, badannya kecil kata Nabi, kaki Abdullah bin Mas'ud lebih berat daripada gunung Uhud. Karena dipakai karena ibadah. Sanajan awakna badag teu dipake ibadah siga leuwih berat jangjang reungit. Sanajan alit dipake ibadah leuwih berat tibatan gunung Uhud saur Nabi. Jadi nu ngaberatkeun teh lain auha tapi amal soleh Bu. Kitu cenah. Fa ummu hawiyah, ummu nah disebut ummu teh kan ibunya. Ummu teh maksudnya teh kepalanya akan dilemparkan ke dalam neraka hawiyah. Wakila dan dikatakan hawiyah adalah ya tempat asal yang menjadi tempat kembalinya di akhirat nanti. Ia akan berpulang ke dalam neraka hawiyah.
Wa ma'wahumun nar, kata Allah, tempat mereka adalah neraka. Narun hamiyah. Ya, wa ma adraka ma hiya narun hamiyah. Ayat terakhir. Tahu tidak apa neraka hawiyah itu? Narun hamiyah, yaitu api yang sangat panas, yakni haratun syadidatul harri qawiyatul lahabi wasyair. Api yang sangat panas, sangat kuat nyala apinya, dan sangat gejolak apinya sangat besar. Seuneu anu gedur pisan Bu cenah. Rasul pernah bersabda, kata Nabi, api Bani Adam yang kalian pakai, yang dipakai oleh mereka di dunia adalah satu bagian dari 70 bagian api neraka jahanam. Gitu cenah Bu. Maka para sahabat berkata, wahai Rasulullah, dengan satu saja sudah mencukupi kebutuhan manusia. Kata Rasulullah, sungguh api neraka itu lebih berat di atasnya 69 kali lipat. Itu Bu, berarti 1/70. Nabi bersabda, api neraka dinyalakan selama 1000 tahun hingga memerah. Jadi api neraka teh Bu dipanaskeun teh saur Nabi 1000 tahun sampai beureum teu dipareman-pareman. Kemudian dinyalakan lagi selama 1000 tahun hingga memutih. Dihurungkeun deui geus beureum teh 1000 tahun sampai bodas. Kemudian dinyalakan lagi selama 1000 tahun hingga menghitam, dihurungkeun deui sampai hidung si seunana teh. Maka dihurungkeun deui selama itu sampai gelap. Jadi aya 4 tahapan. Dibeureumkeun si seunana teh 1000 tahun, 1000 tahun diputihkeun, 1000 tahun dihidungkeun sampai gelap. Jadi kita seunana teh warna teh poek. Berarti saking tutungna. Kulamana dijat juluduhum, setiap kali kulitnya hangus, badalnahum juludan gairha, kami ganti dengan kulit yang baru. Liyadzuqul azab, agar mereka mendapatkan siksaan, merasakan siksaan itu. Luar biasa. Kata Nabi, inna ahwana ahli nar azaban, dan sungguh yang paling ringan siksaan ahli neraka itu adalah launa'lan, dia diberikan 2 sendal. Yagli minhuma dimagu, maka sendal itu akan mendidihkan otak-otaknya. Itu siksaan paling ringan Bu, siksaan paling ringan neraka hawiyah. Namun saur Nabi dianggokeun 2 sendal, si sendal nanti akan mendidihkan otak-otakna, dihangus di handap karena kaluhur mereka dia. Siksaan paling ringan Ibu. Mata tugas Ibu naon cek Al-Quran, ku anfusakum wa ahlikum naro, jaga diri kamu dan keluarga kamu jangan masuk neraka. Karena neraka itu siksaan yang berat, azabun azim, siksaan yang besar, azabun muhin, siksaan yang menghinakan, adabun syadid, siksaan yang keras, adabun alim, siksaan yang pedih. Tong ka neraka. Tapi loba we jami teh ngelakukan kelakuan pinaraka, mabuk, zina, judi, geus hal yang biasa. Padahal lamun apa siksaan neraka nu paling ringan cek Nabi naon? Dibere sendal terus menghancurkan otak-otaknya, ubun-ubun hancur, mendidih Bu. Maka cenah Rasul bersabda, istaqatin nar ila rabbiha, neraka mengadu kepada Tuhannya. Jadi neraka teh curhat buka Allah. Cek neraka teh naon cenah? Ya Rabb, wahai Tuhanku, akala ba'di ba'dan, sebagian dariku memakan sebagian yang lain. Fadnala binafasain, maka diberi izin baginya untuk mengeluarkan 2 kali. Jadi saking panasna seuneu nuang seuneu deui gitu. Wah, di neraka teh cek Allah teh sok atuh cenah kamu bernapas wahai neraka jahanam. Ya eta si neraka teh dipolang bernapas heula cek Allah teh. Ya, maka si neraka itu disuruh bernapas 2 kali nafas. Maka dia akan bernapas pada musim dingin dan dia akan bernapas pada musim panas gitu. Maka kalau ada musim dingin yang sangat dingin, itulah dinginnya api neraka. Jika ada musim panas yang sangat panas, itulah panasnya api neraka. Jadi senang lamun terjadi dingin di dunia, jeung dingin di jeung panas di dunia, eta teh cenah saur Nabi hembusan nafasna
neraka jahanam. Jadi renghapna Bu, dah karek kitu hungkul geus karasa panasna ka dunia. Ya lamun di dunia sangat panas pisan, ya lamun di dunia sangat dingin pisan, kata Nabi itulah hembusan dari nafas neraka jahanam yang Allah persilahkan, izinkan untuk bernapas 2 kali. Luar biasanya punya. Jadi inilah yang disebut dengan narun hamiyah. Jadi ini tuh sebuah peringatan Bu kepada kita agar kita dan keluarga kita jangan sampai berani melakukan perbuatan ahli neraka. Karena kata Nabi, hufatin nar, jalan-jalan pinarakaeun dikelilingi oleh bisyahawat, oleh hal-hal yang kita sukai. Inu pinarakaeun dipikar sepungkul. Wa hufatil jannah, sedangkan jalan-jalan pi surgaeun dikelilingi oleh al makarih, oleh hal yang kita tidak sukai. Jadi pinarakaeun dipikar sepungkul, pi surgaeun mah nu dipikar sepungkul ceuk Nabi teh. Sok pinarakaeun judi, jinah kan dipikar sepungkul, riba dipikar sepungkul, tapi tadi pinarakaeun. Tapi jalan pi surgaeun teu dipikar sepungkul. Salat tahajud hoream, saum lapar, tahajud tunduh, baca Quran males. Jalan pi surgaeun mah nu kurang dipikar hoream, jalan pinarakaeun nu kurang dipikar resep. Tapi cek Nabi, isbiru wasobiru warobitu, sing sarabar, kuatkan kesabaranmu dan waspadalah, hati-hatilah. Jadi intinya mah Bu, hati-hati jangan sampai kita termasuk orang-orang yang berat timbangan kebaikannya cuma sedikit, tapi kita berjuang, kita bersungguh-sungguh berusaha agar terus menanam amal soleh sekuat tenaga kita sehingga kita layak mendapatkan penghargaan surga disebabkan beratnya timbangan amal kebaikan kita. Jikalau ada kesempatan untuk beramal soleh, tong diengke-engke, bisi engke mah jadi bangke, jadi penyesalan nya kaburu maut ya, jadi weh teu aya bakal keur di akhirat nanti. Tah itu Bu, itulah tafsiran surah Al-Qari'ah tentang dahsyatnya hari kiamat. Mudah-mudahan jadi ilmu nu manfaat kangge urang sadayana, pikeun ningkatkeun ilmu iman jeung amal soleh urang ka Allah Subhanahu wa taala. Sakitu nu kapihatur, hapunten mindah kakirangan sareng kalepatan. Akhirul kalam, Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullaha wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.